أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنات عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wasari'u jeung anjeun kudu buru-buru ila magfiratim mir rabbikum menuju kana pangampura ti pangeran anjeun wa jannatin jeung kana surgana arduhas samawati wal ard anu legana teh salega langit-langit jeung bumi. Wa'iddat lil muttaqin nutos disayogikeun keur jalma-jalma nu taqwa alladzina nyaeta jalma anu yunfiquna maranehanana ngainpakeun fis sarai wad dharrai dina kaayaan lapang dina kaayaan heureut wal kadimina jeung oge jalma anu nahan algoydo kana kaambakna wal afina jeung anu ngahampura anin nasi kana kasalahan jalma nu sejen wallahu jeung Allah yuhibbul muhsinin Allah mika cinta jalma-jalma nu milampah kahadean. Ikhwati iman rahimakumullah, ngajengkeun pembahasan ngeunaan jalma-jalma nu taqwa teh nyaeta jalma-jalma anu ngainfakkeun hartana tina kaayaan lapang jeung sempit. Jadi urang sok rada keneh meluas pemahaman tentang infak, zakat jeung sedekah. Ai zakat hukumna naon? Ai infak sunat. Sedekah sunat. Sedekah. Nah, tapi dina sabagian ayat mas sabagian hadis anu wajib teh sebutna sedekah. Ya. Khud min amwalihim sedekah. Candak cenatina harta marana teh sedekahna. Terus oge disebatkeun cenanya yen
anu namina sodako teh aya mustahikna inama sodakotu. Nu aya mustahikan teh zakat atau sodako? Zakat. Tapi dina ayatna inama sodakotu, sebutna teh sodako. Jadi nu wajib teh naon? Zakat, sodako? Dua-duana wajib. Mun dua-duana wajib berarti nu teu sodako atuh murunan dosa. Nah, jadi khatimah makumullah salarasna penamaanana teh siga penamaan leupeut jeung ku Fatihah. Nah, sami-sami keneh tarawih jeung tahajud sami-sami keneh. Anu paling pokokna nyaeta disebatna infak. Nah, wa anfiqu alladzina yunfiquna. Nah, itu infak sebatnya karena infak itu mengeluarkan harta. Zakat mengeluarkan harta, mengeluarkan. Sedekah, infak, harta. Jadi infaknya hukumnya ada yang wajib, ada yang sunnah. Anu wajib disebutna infak, infak wajib. Tong langsung zakat kayaknya. Jadi senang disebut nate infak karena mengeluarkan. Oke, aya nu wajib, aya nu sunat. Anu sunat sebutna infak sunat. Anu wajib disebutna infak wajib. Nah, terus doronganana kunaon jama bisa ngaluarkeun harta teh karena membenarkan perintah dan janji Allah. Tah membenarkanana teh disebutna teh sodako. Sodako itu membenarkan apa yang diperintahkan Allah dan juga apa yang dijanjikan Allah. Makanya orang tidak akan mau mengeluarkan harta kalau tidak meyakini dan membenarkan terhadap perintah dan janji Allah. Dan juga sederet ancaman bagi yang tidak mengeluarkannya. Sodako. Kan disebut nate sodako karena ditinjau dari motivasi mengeluarkannya. Nah, entah sedekah teh wajib atau sunat? Wajib sunat. Aya nu wajib dan wajib sunat. Aya nu wajib. Tah gitu. Anu wajib naon sedekah naon? Sare zakat keheula. Kan tadi ge disebutna teh ku sabab penamaanana. Ya. Sabab ngaluarkeun tah ieu mah aya nu wajib, teh mah nu sunat. Motivasina membenarkan tah membenarkan teh membenarkan ada yang sunat, membenarkan ada yang wajib. Terus efekna jadi kasayanana akibat yang diterima oleh orang yang berinfak dan membenarkan apa yang diperintahkan Allah itu dia akan membersihkan jiwanya dari kebakilan, kesombongan. Tah nu ngabersihkeun teh ngaranna zakat. Ya, efekna teh zakat. Dapat terusna kieu. Ai anu ngaluarkeun zakat membersihkan dari sifat bakhil dan sombong. Bersihkan. Ai nu sedekah sami berarti sami mah zakat teh wajib atau sunat? Aya nu wajib, aya nu sunat. Nah, kitunya anu wajib nu ditangtukeun hartana, mustahikna. Anu teu wajib nu teu ditangtukeun mustahikna, hartana, ukuranana. Aduh, dia Ustaz cenanya. Nya ngan kurang mah memang geus jadi lumrah nate zakat anu wajib, sedekah anu padahal mah penyebutan yang berbeda itu bukan membedakan tetapi menerangkan. Nu pokona mah infak ngaluarkeun, terus doronganana mah karena membenarkan dan juga efeknya akibatnya itu bisa membersihkan jiwa. Bentuk hukumnya ada yang wajib, ada yang sunat. Tanya
nya kitu aing geus salah teh hese bener kenan siga parapatan 5 ongko parapatan tapi nah ikhwatimah rahimakumullah itu yang pertama infak. Kemudian yang kedua, nah ini sebutnya itu kaziminal ghaizo, orang-orang yang mampu menahan mengembalikan amarahnya. Dalam hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan al insanu mahalu khoto wanisyan, jalma teh tempatna poko jeung tempatna lepat. Namun jelema itu poho janjian jeung urang geus nungguan sajam teu datang-datang. Ditelepon, "Ka mana ieu geus nungguan saja?" "Aduh poho." Ambek teh. Ai lain. Ambeknya gitu. Poho atawa khoto loba salah keliru teu niat naon ngaheureyan teu niat ngahina ngan kusabab gogonjakan kusabab misalna teh heureuy nepikeun ka aya anu tersinggung. Nah makanya ketika kita disinggung itu atau tersinggung itu maka ada efek manusia itu merasa marah. Bari dasa kapung mah lain eta-eta teuing ngambek teh lain ku kasinggung-singgung teuing. Hiji waktu mah kusabab bom waktu. Jadi di imah Asia jeung pamajikan. Arek neunggeu sanatuan da loba pangabutuh keneh. Ya. Budak kitu deui. Terus we indit kaluar panggih jeung babaturanna ngaheureyan. Tah geus ambek ti imah diheureyan padahal biasa teh sok heureuy jeung si eta teh. Tapi kusabab keur kondisi ambek ti imah kapegung teh nepikeun ka babaturanna anu ka tempuhan. Habak we langsung tah. Jadi itu akibat dari manusia. Makanya kata Rasul, kalau dikatakan manusia itu adalah tempatnya salah dan juga tempatnya lupa, ieu teh khobar tapi makna nama insya. Artina teh parentah kudu silih ngahampura. Da jelema teh geuningan teu sabener teu salilana bener teu salilana inget. Jadi Fatimah rahimahullah eta. Nah, sifatnya itu oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini dikatakan sebagai menahan amarah. Nah, dalam ilmu psikologi, marah itu salah satu dari 6 dasar emosi manusia. Jadi kata Paul Ekman itu, emosi dasar manusia itu ada 6. 1. Kebahagiaan. 2. Kesedihan. 3. Ketakutan. 4. Marah. 5. Jijik. Dan ke-6 terkejut. Lamun bahagia saya awon. Saya. Mun sedih awon. Mun sieun awon. Ngambek awon. Mun jijik awon. Terkejut saya awon. Berarti lamun ieu sadayana teh dipasiehan ku Allah teh mere anu sae jeung nu nya kitu. Nya Allah teh masihan anu awon. Keke kunaon sieun jadi awon? Ibu, mun ibu papangi jeung singa. Terus ibu teh sieun, ibu teh kabur atau menghindar, saya awon. Jadi saya awon. Jadi sieun teh saya awon. Anu awon. Anu awon. Sieunan. Jadi ibu ningali tai kotok. Kan geuleuhnya. Geuleuh jijik. Kusabab geuleuh kana tai kotok, ibu teh menghindar, teu ditincak, ngajauhan, dibersihan.
Mun ibu tegaduh sifat jijik, tai kotok sigana dipuji-puji. Duh, tai kotok ini halus. Sabab teu boga rasa jijik. Jadi boga rasa jijik teh saya awal. Saya Bu. Sayanya terkejut, saya awal. Sayanya Bapak ngarek bonus ka ibu. Bu, tahu 20 juta. Cicing gitu ibu teh. Bohong ibu teh mah hareng-hareng geus cokot tapi terjadi. Tapi yang terkejut mah astagfirullah, apa seueur teuing. Nah, terkejut itu baik. Jadi emosi dasar itu karunia dari Allah, semuanya baik. Kenapa? Karena akan memberikan pada manusia sifat yang tepat atas apa yang dialaminya yang tidak semuanya sama. Da dinu hirup teh teu kabeh sarua, teu bungah terus, teu pikabungahan terus, teu pikasediheun terus, teu pikarujiteun sadayana, teu pikaambekeun terus. Tapi semuanya dibutuhkan sikap tersebut. Nah, yang baik itu ketika bisa menempatkan. Dibere duit, bunga atau ngambek. Tah, eta bener tempatkeunana. Lamun dihina bunga atau ngambek. Nya kade dihina ngadon bunga. Nah, jadi eta menempatkannya menjadi masalah. Nah, sama seperti itu juga marah juga sama, itu adalah emosi dasar yang baik. Ya. Karena dengan marah manusia itu akan melindungi harga diri, melindungi kehormatan, melindungi harta negara, agamanya, karena mempunyai rasa marah. Ya mah agama dihina cicing we tumpul, bapakna dihina cicing we tumpul, kehormatanana diinjak-injak cicing we tumpul. Tah itu tidak baik dalam Islam. Nah, makanya Allah Subhanahu wa taala itu memberikan karunia ini. Nah, atuh Ustaz kudu ditahan ai alus mah. Marah teh sae asal pada tempatna. Nah, aku ditahan kunaon? Sebab orang yang marah itu dia akalnya tidak dalam kondisi normal. Orang yang marah itu ya ibu dipoyokan ku batur, hayang moyokan deui atau hayang teu? Moyokanana hoyong sakedik hoyong leuwih seueur. Terus so, bapak diteunggeuh ku batur, hayang males neunggeuh atau hayang teu? Malesna hoyong leuwih yang saeutik. Nah kitu. Kunaon gorengna ambek teh sabab orang yang sedang marah akalnya itu tidak bisa mengontrol, sok kaleulewihi nya, sok kaleulewihi. Nu salah teh budakna tapi geuleuh ka indungna dibabawa indungna teh. Budakna teh teu kahaja mengbal beunang ka urang nya. Terus teh sananya dasar budak teh mengbal di mana wae. Mana si budak saha? Oh, langsung kita. Eta geus teu proporsional ambekna teh. Nah, orang yang marah itu karena hilang akalnya, maka dia sudah melebihi batas. Tapi setelah selesai marahnya, kakara balik deui akal sadana teh, maka katingali nya geus gede ambek, terus tanaga geus dibeakeun, lapar. Ai piring geus pareupeus, pancing geus dialungkeun, nepikeun karek menta pamajikan dicarekan era, tah kakara we menyesal. Itu mata disebutna awalu godob mah rongkah mimiti ambak mah wa akhiruhun nadam, tapi akhirnya mah menyesal. Nah, iwati marhakumullah ku sabab kitu ku ngambek mah sabager-bagerna jelema bisa jadi leuwih jahat ku sabab ambak mah. Ya kan itu jelema teh bager tapi ku sabab ambak dulu jahat. Napikeun ka di bahasa Sunda mah aya bahasa ambak kapegeungnya.
Ambek naon? Betul. Ambek kapegung. Nya ditahan-tahan kitunya hiji waktu mah keun sia. Keun sia nya. Dina nalika keun sia aya waktu wah teu kagok Bu pika aya nu ngamaehan, ngamutilasi. Mata kade murang kalih teh entong nepikeun ka ngarasa terintimidasi. Nurut nate lain ku sabab sieun tapi ku sabab hormat. Lamun nurutna ku sabab sieun hiji waktu mah pecah Bu, meledak ka urang teh ningali si mamang sekolot balas tah. Atawa entong ku indungna sareng ku batur nya dileuletik teh ditekean gitu nya. Maneh kata dileuletik dikitukeun ku jama eta teh tungguan siang geus kolot kurang geus gede. Bener Bu, geus gede. Kata bapak-bapak nu sok neket teh geus aki-aki. Nah, jadi ulah nepikeun ka urang kali memendam rasa marah. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, makanya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita itu untuk menahan amarah. Karena ketika marah itu akal tidak bisa berfungsi, dan juga yang kedua lisan itu lebih cepat bicara daripada akal berpikir, dan tindakan juga lebih cepat bergerak daripada hati nurani. Itu keur ngambek mah pikeun ka nya da keur ambek teh nya budak ciwitan geus barurum we budak geus getihan kakara sadang nyarita sagala diomongkeun pas direkam ditingali era sorangan. Nah, karena akalnya itu tertutup oleh yang marah. Nah, di sini oleh Allah Subhanahu wa taala disebutkan dengan kalimat kadimina. Kadimin itu menahan. Kadimin teh kazoma itu kieu Bu. Ibu misalna teh ngisian wadah tah terus we pinuh si wadah teh tutup we ku ibu. Bakal modal deui mah. Modal deui mah. Moal tah kazimin mah tos ditutupan tos eureun. Ciga eta keran. Ini keran teh kan ngocor terus tekananana teh tinu toren, tapi lamun tos ditutup we keranna eureun si cai teh ya. Nah, maka kalau misalnya kita itu sedang marah itu tah nu panas dina mana? Di dieu, di handap, dina kerongkongan. Naik ka luhur. Tah, terus tutup di dieu, dugikeun ka dieu entong nepi kaluar tina lisan. Sabab lamun tos kaluar tina lisan mah caritaan tos teu kakontrol, nyarita ka mana mendi. Terus deui ingin si tubuh itu, si badan dengan hayang nenggel, suku hayang najong, wajah hayang manyun. Nah, eta teh ku sabab ambek buru-buru tahan. Nah, ditutup tek kazimin al-guedo itu di sana. Cara nutupna kumaha Ustaz? Kata cek Rasul, lamun nuju tati cali. Lamun nuju cali ngagoler. Lamun misalna terus ngagoler angger keneh panas wudu terus salat eta teh keur ngabangbrangkeun mengalihkan perasaan itu sehingga tidak terus diikuti marah itu. Makanya disebut dengan kazim. Kazim itu adalah menahan, menutup. Nah, al-ghadab, itu disebutnya itu sauranu damil qalbi iradatu intiqam, berubahnya darah dalam jantung karena ingin membalas. Detak jantung itu meningkat karena mastaka panasnya Bu. Nah, nu ngambak mah wajah beureum teh nu bodas. Anu hideung mah beureum oge. Nah, dawih loba hideung mah kitu. Nah, walidzalika qala alaihi salam ittaqul ghadab. Kalian harus berhati-hati terhadap marah, fa innahu jamratun, karena sesungguhnya marah itu adalah batu bara tuqadu fi qalbi ibni adama, yang dinyalakan pada hati anak Adam. Kemudian alama
engkau alam tarau, apakah engkau tidak memperhatikan ila intifahi au dajahi wa jamrati ainaihi, bagaimana ketika marah itu anak Adam memerah pipinya menjadi bengkak dan matanya pun juga menjadi merah. Itu perambek berarti teh di sana neraka. Nah, kenapa bahasanya di sini al-goizu? Nah, padahal kita lebih mengenal marah itu al-godobu. Nah, ada yang mengatakan seperti Imam Al-Qurtubi dalam tafsirnya itu al-goiz itu asyadu godob. Jadi marah yang sangat besar, sangat terongkah, eta teh goiz. Jadi ai marah anu normal macam disebutna teh godob, manusia juga bisa. Tapi kalau sudah al-goizu, tak ieu mah ambekna teh nu rongkah, nu hayang nyiwit, hayang nenggel, hayang nyabok, hayang nyeceleh, hayang ngahina, mun bisa mah sagala dikaluarkeun. Tah eta teh asyadu godob disebutna al-goizu. Sedangkan al-godob mah marah itu terkadang ketika tidak dibicarakan, tidak dilakukan juga marah. Jadi jelema anu cicing wae teh sarua marahna mah ngan dia tidak mengeluarkan. Makanya di riwayat yang lain Imam Al-Ghazali itu mengatakan bahwa perbedaan antara al-goiz dan al-godob itu, kalau al-godob itu masih ada di dalam hati. Al-goiz itu masih di dalam hati, tidak terlihat, tidak diterapkan dalam pembicaraan ataupun dalam perbuatan. Sedangkan al-godob itu sudah dilakukan dengan perbuatan dan juga dikatakan dengan perkataan. Makanya ketika ditahan itu lain geus ambekna, lain geus nyaritana, tapi samemehna. Jadi goiz itu adanya di dalam hati, sedangkan godob itu sudah pada lisan dan perbuatan. Nah, orang yang bertakwa itu menahan dirinya di dalam hatinya, tidak mengeluarkan sampai berkata-kata atau juga melakukan tindakan. Wa kazmu ghaidi ruddahu fil jawfi, dan menahan marah itu adalah menahannya di tenggorokan. Yuqalu kazmun ghaidahu ay sakata alaihi, disebutkan menahan amarah itu adalah diam. Walam yuzhirhu ma'a qudratihi ala iqaihi bi aduwihi, padahal dia itu mampu untuk melawan kepada musuhnya. Tah eta disebut goiz mah tahan sanajan ieu. Jadi beda ya teh, nu bisa ngalawan tapi nahan, jeung anu teu bisa ngalawan nya tapi henteu daek nombok cicing wae da teu wani. Ya mah wani ieu mah tapi ditahan. Nah, itu yang disebut dengan kaziminal goiz. Wa goidu aslu godob, dan goiz itu pokoknya adalah marah. Wa kasiran mayatala zamani, dan banyak yang menyamakan, walakin akan tetapi faraqani ma bainahuma. Nah, ada dua perbedaan, ada perbedaan antara keduanya. Anal goizo la yazharu ala jawarihi, bahwa marah itu tidak tampak pada anggota badan. Bihila fil godobi, berbeda dengan marah al-godob, fa innahu yazharu fil jawarihi ma'afi'lin ma'labudda, itu terlihat pada anggota badan yang juga melakukan perbuatan. Itu disebut al-gozob itu. Nah, kata Rasulullah SAW, laisa syadidu bisur'ati, tidaklah disebut kuat orang yang pegulat. Innama syadidu, hanyalah yang kuat itu alladzi yamliku nafsahu, yang bisa menahan dirinya indal godobi, ketika dia itu marah. Wa sur'atu bidomi soddi wa fathir ra'i, dan sur'ah dengan sodnya di domah dan roknya di fathah. Asluhu indal arabi, asal pokoknya menurut orang Arab adalah man yashra'un nasa kasiron, adalah orang yang suka sekali menyerang atau membanting orang banyak sampai terbaring atau tidak sadarkan diri. Oh itu. Jadi nu kitu teh disebut kuat Islam mah, tapi nu kuat mah anu menahan dirinya untuk marah. Nah, hadis yang lain wa an Salman bin Sardin radhiyallahu anhu qol
kuntu jalisan ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam wa rajulani yatabassani. Ada dua orang bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedang duduk. Nah, dua orang itu saling bermakian, silih ledek, silih celeh. Wa ahaduhuma qad ahmar wajhuhu wantafahat audajuhu, dan salah satu di antara keduanya mata nanggeus beureum oge pipina geus membengkak. Nah, kemudian setelah itu faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, "Inilah a'lamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu mayajidu." Aku mengetahui satu kalimat kalau disebutkan, kalau dibacakan maka dia akan hilang rasa marahnya. Membaca apa? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aku berlindung pada Allah dari godaan setan yang dilaknat. Dahaba minhu mayajidu, akan hilanglah rasa marahnya. Berarti ambak teh ti saha? Itu ti setan. Makanya kita berlindung. Anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam ta'awaz billahi minasyaitonir rajim. Nabi berkata, berlindunglah kalian ketika marah dari godaan setan yang dilaknat. Di setan mah panasan we terus di komporan. Hadis selanjutnya wa an Mu'ad bin Anas radhiyallahu anhu, dari Mu'ad dan Anas, dari Mu'ad bin Anas semoga Allah meridai kepadanya, ia berkata bahwasanya Nabi Muhammad SAW berkata, man kadzama ghaizon, siapa yang menahan amarahnya, wa huwa qadirun ala an yanfadahu, dan dia itu sanggup untuk menahannya, da'allahu subhanahu wa ta'ala ala ru'usil khalaiq yaumal qiyamati, Allah akan memanggilnya di hadapan seluruh makhluk ketika di hari kiamat, hatta yukhayyiruhu minal huril aini masya'a, sampai oleh Allah dipersilakan untuk memilih bidadari mana saja yang dia kehendaki. Bagi kehendaki itunya. Oh enggak. Ini saking baiknya derajat orang yang bisa menahan marah, di mulia. Nah, kemudian watimar rahimahullah dari Abi Hurairah juga berkata, anna rajulan qala lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, seorang berkata pada Nabi, ausini ya Rasul senah papagahan abi, membahas abi. Sok bu, sok itu saat papagahan abi. Eta meminta papagahan teh kudu apa karakterna? Anu sok di papagahan nasihatan abi. Nah, Rasul itu melihat bahwa orang ini suka marah-marah. Maka kata Rasul itu la tagdob. Entong gede cek manehna teh aya nu sejen. Nawar teu aya. La tagdob parodada miroron. Nepikeun ka Rasul diulang-ulang, jangan suka marah. Nah, ikhwatimah rahimakumullah, karena ketika marah itu kepada fisik juga akan berakibat jelek. Nah, eta nya Bu, eta tingkat kahiji. Ieu mah urang papanggih jeung jelema teh nu teu kabehanana bageul, teu kabehanana cocok jeung kayang urang, nepikeun ka urang jadi ambak. Tingkat derajat yang paling rendah itu adalah orang yang bisa menahan, tidak menahan marah. Eta teh tingkat terendah. Aya nu nahan ngambek, ngahampura teu. Ya, manehna teh teu ngambek, tapi ngahampura teu. Cicing we teu ngambek, datang-datang mau polisi, teh wah. Nah, batimar makmu cicing we abi mau ngambek cenanya ngan pokona mah gaji geus moal dibikeun. Semua dibere deui. Nah, itu orang itu tingkat kedua itu setelah dia bisa menahan marah adalah dia bisa memaafkan orang lain. Bisa memaafkan orang lain. Seperti apa memaafkan itu? Nabi Muhammad SAW sampai yang paling besar pemaafan itu adalah kepada Wahsy. Wahsy itu adalah orang yang membunuh pamannya yang sangat disayangi, Hamzah bin Abi Muthalib. Demikian juga Hindun yang merobek dada Hamzah kemudian mencabut
jantungnya kemudian mengunyahnya. Nah, tapi ketika Putu Mekah mereka itu masuk Islam, Nabi itu bisa nolak. Tapi cek Nabi teh nanya nya cenah ukaula di hampura. Tapi cenanya entong yang harap deui, entong manggihan deui. Sabab naon? Lamun papangi pasti nu kabayang teh emangna kumaha keur dipaehanana, kumaha euteur di ngahampura Nabi ge, tapi Nabi tidak menghilangkan. Nah, yang kedua, jadi orang-orang itu bisa memaafkan tapi belum tentu bisa melupakan. Ya. Ya orang teh geus dihampura lah kesalahan baheula teh, tapi da ai poho mah can tangtu. Ingat we nu nyeri teh itu. Nah, itu ada perkara yang tingkat selanjutnya. Memaafkan itu adalah tidak menuntut balas. Kita sebenarnya saur tafsir. Jadi al-afun itu adalah tidak menuntut balas walaupun kita bisa menuntutnya. Nah, sedangkan fasfahu ada laginya berlapang dada itu adalah dengan tidak mengingat-ingatnya. Engko ngahampura tapi di omong-omong wae. Tah berarti taman can waspahu belum berlapang dada. Sabab naon? Lamun orang mengingat-ingat perkara nu geus kajadian kan moal balik deui. Ya. Mun urang geus dinyerihatekeun ku batur, sanajan misalna geus dihampura terus diingat-ingat da anger we moal balik deui. Ciga urang sadayana maku dina tembok. Nalika dicabut deui pakuna da asa tapak murut makuna mah na tembok aya kene tah gitu. Makanya jangan ingat supaya kita lupa dan bisa memaafkan orang lain itu. Nah, ini tingkat selanjutnya. Nu ngahampura nya geus, tapi anu ngahampura bakal hade moal ka jelema anu tadi hanya nyerina. Centang teu nya teu kabehanana. Ieu jelema teh geus dinyeri teu ngambek. Tingkat kahiji orang bertakwa mah. Nah, manehanana teh teu ngambek nya. Nah, tapi teu ngahampura. Abi mah teu ngambek tapi saumur hidup moal dihampura. Nah, tingkat kedua orang bertakwa itu adalah yang bisa memaafkan. Karena ada orang yang bisa menahan marah tapi tidak bisa memaafkan. Begitukan kayak bahasa tidak ada maaf bagiku. Jadi kita ku nyeri-nyeri hatena ketika tidak ada maaf bagimu. Nah tuh orang teh geus minta hampura atuh teu bisa gitu. Dan memaafkan mah bukan kewajiban, tapi memaafkan itu hak dari orang yang dianiaya. Makanya di dalam Islam itu ada tuntutan diyat, ya, tuntutan kisos itu boleh. Tapi lamun ngahampura eta teh leuwih hade keur anjeun. Itunya di tingkatan sebutna teh tingkatan nu bertakwa. Nah, tapi nu ngahampura ge cantang tuh milampah hade. Nah, ieu cantang tuh milampah hade. Makanya Allah Subhanahu wa taala di tingkatan yang ketiga itu wallahu yuhibbul muhsinin. Allah itu menyukai orang-orang yang berbuat kebaikan. Tah ieu mah nya bayangkeun atuh tingkatanna kan berlapis-lapis. Nu nyeri kudu henteu ambek, terus kudu ngahampura kasalahanana, terus we kudu seuri ka manehanana. Kudu berlaku baik ka manehanana. Tah ieu teh berat kajaba anu benar-benar bertakwa. Nah tadi kaluhur tuh balik deuna. Sabab lamun urang samodel kitu malakukeun perbuatan-perbuatan itu walau teh sari'u ila magfiratin min rabbikum. Tah eta hampura Allah jeung surgana jauh lebih berharga ketimbang urang ngambek ka eta, ketimbang teu ngahampura atawa nepikeun ka pada tingkat ketimbang ka